Kieu gaduh artos 50.000. Kedah cekapnya kanggo 3 dinten, syukur-syukur kanggo saminggueun. Oh, nya entong-entong saminggueun, kanggo sataunan gak cekap. Bener Neng. Berarti ah beruntung pisan nya. Gaduh istri teh kos Neng nu bager, geulis, hemat deh. Emang ngerek ke pasar naon sih artosna Neng? Dipasarkeun kalender tahun hareup. Hah? No, no, no. Kunaon sih pas entos nikah Neng tara diajak kemana-mana. Batur mah kan sok amang ka Taju Gede, ka Situ Buleud, ka mana ke gitu. Ayeuna kieu Neng. Ari jeung Neng nikah teh kusabab naon coba? Sabab saling cinta, terus tos jodohna mungkin ya? Teh eta geuning Neng terang. Maksudna? Ya kan namanya jodoh teh moal kemana-mana Neng. Jeung cicing we di imah. Widih, HP anyar euy. Nya lah, halus kan? Mana? Ah, da mau mungkin memeser mah. Lomba lari lah, juara coy. Saha wae pesertana. Polisi, boga HP, jeung warga. Si goblok. Kasa goblok. Ya ah, kan anjing teh rencanana ulang tahun. Raosna Neng masih naon nya? Soalna pas basa Neng ulang tahun, anjeunna masih jam tangan nu dipikahoyong ku Eneng. Emang jalmina kos kumaha sih? Ya kitu ah, jalmina teh bager, geulis, ramah, sopan, terus bodas banget, tinggi, rambutnya panjang. Nyantos mun kitu mah. Pasian we nomor HP AA. Tapi tonggongna bolong ah. Kumaha tah? Anjir, yang geus bae. No, no, no. Buat teman-teman aku dimanapun kalian berada, jangan lupa like, comment, and subscribe channel.